paling halus urang mah pan bala-bala hot jeletot. Nah geser sedetik batur mah kana spaghetti urang mah kana sebelah. Sip. Atuh geus teh nyelengir jujur prat-prat bisa suruh. Atuh udah hareun saya sahungkul. Sok aya sebelah ceker pan. Meunang teh lamun sebelah ping-ping eta. Asa jarang manggihnya bener. Sebelah paha ayam, nu aya sebelah ceker. Rada naik sadetik kana ping-ping, tapi tulangna di karenyotan. Rek aya gigian di mana? Dari lagi. Tapi da payu. Naon sabab? Sapiring tapi murah. Apa sebab begitu? Jumlahnya ngedumpuk, tapi harganya murah. Sih gitu. Mataknya tadi tewe sapinter-pinterna kita sebelah atuh. Beda. Urang Cina da hareunana teu sahalal urang Cisaranten endah. Urang ditu mah daging lalai, daging kalong, daging babi, daging anjing di dalaharan. Pan urang dieu mah tartib. Sabutut-bututna daging nu dituang ku urang, apan daging ayam. Sabutut-bututna tuangan bangsa urang, paling henteu jujukutan sayur-sayuran kan seperti itu. Maka jangan pernah berpikir yang namanya si Bill Gates itu berharap one good one chip. Tadi nama hayang jualan vaksin sadunya kumanehanana. Nah halo bating duitnya si eta tah tina handphone. Nu anak ibu unggal poe meakeun kuota, nu urang unggal poe ayeuna daring meakeun duit, nu beungharna tuh si Bill Gates. Kebayang enggak? Satu detik bapak-bapak nempuan YouTube gambar porno, nu beungharna situ, nu lieur ustaz. Asli aing mah paingan arwah ka mah jeung si goreng keur nongkrong. Nah, ceung eta nih anteng jauh dari imah Ustaz. Emang kumaha di imah? Lieur nempona dieu encer kana otak. Tapi itu sadar setiap detik. Bayangkan Pak, penduduk dunia itu kurang lebih hari ini berapa? 5 mil. Kalau separuhnya saja orang menggunakan handphone, 2,5 miliar orang. Kalau 1 detik 2 miliar orang itu buka handphone, 1 sen saja terkirim ke sana berarti 2,5 miliar sen per detik. Kebayang nggak? Ai urang dengan duit make tak-tak kene. Ai urang aya ngajemput rezeki make suku kene. Hitungan gaji kita bulanan, dia detikan, mata hese bersaing beunghar. Di mana nu digunakan? Nah, deh lain tak deui otak. Sebab kekuatan otak mau menembus setiap hati, sama seperti informasi kemarin. Siapa sih yang tidak tahu informasi tentang corona? Itu kekuatan otak mempengaruhi setiap orang, luar biasa. Masya Allah, makanya ini siapkan anak-anak kita. Waliyakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'ama. Siapkan anak-anak kita jangan lagi lemah pikirnya, jangan lemah ekonominya, jangan lemah pergaulannya. Kenapa? Karena masa depan itu jauh lebih berat dibanding hari ini. So karaos ku bapak rek muka handphone ngeritah ka budak. Aya nu nitah muka YouTube, dibuka YouTube. Pang subscribe ke naon sabrek. Dengar dia, geus disabrekeun kumaha, dijejek da kumaha kana. Padahal kucurug orang lain mah nyari rezeki pakai ini, pakai telunjuk, pakai jempol, kurang pakai ini. Makanya kita hidup gak tergilas aja udah bagus kan. Karena kita nyari rezeki ya seketemunya. Kita menjemput karunia Allah ya semampu-mampunya. Sementara orang semakin tua, pikirnya semakin lemah, tenaganya makin lemah. Nah ketika tenaga ini lemah, apa yang mau kita pakai? Kecerdasan berpikir. Dan kecerdasan berpikir itu tak pandang umur. Makanya sebuah lamun badai ngapalkeun Quran teu make syarat umur budak kene. Syukur aki-aki nu rajin ngapalkeun akhirnya dari tahfiz oge. Itu tanda bahwa otak yang terasah itu di usia berapapun pikunnya pasti enggak ada. Makanya muncul dari Rasulullah, barang siapa yang membiasakan baca Al-Quran, maka Allah nanti akan jauhkan penyakit.
pikun. Berarti nu pikun teh arema teh. Gitu kan. Makanya insya Allah ini nih yang pertama. Jadi bersuci dulu dina fikih itu yang paling pertama kan bab tohara. Agama numpang bersih nama. Nu ngajarkeun kebersihan paripurna itu cuma Islam. Bapak boleh dapat cerita orang kalau main ke Jepang itu katanya negara paling bersih, tetapi joroknya tetap. Betul lingkungannya bersih, tapi muntas ngobrol terambai sih. Urang mah tibalik ke sebuah lingkungan mah jorok kan muntas ngobrol tuh wani pakai celana lamun teu eta unggul hebat teh bangsa urang. Bahkan urang sarung kacipratan kunci ompol lain urang kunci. Bantuan nganggo eta sarung kanggo salat ke urang di rumah tibalik geus kasiraman ku kompol main oge dipake keneh ngan lamun kalingkungan bersih. Masyaallah. Urang mah sadirian mah bisa tertib ngan lamun geus gabung jeung lain geus tertib urang. Di Jepang mah bapak di Okinawa tuh pada nyebrang di jalanan tuh kasok ayah seberang cross ininya lembelang. Ibu ngadeg di sisi jalan di lempengan penyeberangan mobil teh eureun sorangan teu kudu kieu. Andi urang mah can ngajeger mah can eureun Pak. Sok eta di dinya teh pintu kareta geus aya palang diterobos we bangsa urang mah garelo teh. Ciri ketertib mata corona gampang ngarabus. Sim kuring mah sempat ngadeg di sisi jalan tadi Okinawa teh. Masya Allah, mobil eureun sorangan, atuh beuki anteng beuki kaget anjing mobil teh areureun sih gitu saya. Saya baru sama si Naya Gibasi teman saya ditepuk Kang, ini Jepang Kang. Terus kalau di sini jangan berdiri di zebra cross, disangkanya antum mau nyebrang, maka mobil eureun sorangan. Saya bilang di Cisaranten mah tong boro-boro di zebra cross geus kikian gini hampir ditabrak. Sok karawas ibu lamun rek nyebrang nu ngelehan ibu apa mobil? Kendaraan kan. Jadi urang mah dianggap membawa kendaraan teh lebih hebat dibanding teu boga. Nu ngajago teh nu dina motor ngelehkeun anu lempang padahal ceun akhlak Islam mah nu wajib maca salam teh nu naik motor kanu lempang. Nu wajib ngahormatin nu naik mobil kanu naik motor, anu naik pesawat kanu naik kereta gitu. Jadi Islam di urang mati balik kene lamun make mobil kumaha merek rada mewah asa panglegengna we hirup di dunia teh akhlak eueuhan deui. Makanya para subuh ini mah malam urang mulai ngajarwan urut kamari we nu lari. Jadi urang mah ayeuna penyakit pan siga dijadwal bener tuh. Kamari satu ajan Ramadan diancam teh saha? Anu sok ka masjid, bikin tarawih areun ke depan. Sim kuring punten rada-rada ngajakos di kamari. Lain ngajago hayang kaharti ku masyarakat. Kalau gara-gara tarawih dieureunkeun, wabah akan berhenti. Saya bilang, yang pertama berhenti sholat di masjid itu saya. Tapi ini bukan doa, nggak ada jaminan pasca ini wabah akan berhenti. Ayeuna pindah ke kantor. Jadi ayeuna mah si corona teh jadwalna teh kulina di kantor. Kan asli di jadwalnya. Dan kamari mah di pasar, enak di pasar geus eueuh. Geus bosanna. Pindah gubernur ya mah. Geus naik kelas. Tangke beres kantor ting rek ka mana di teh si eta ulina. Oh kamari mah teu kagok perwira. Tentara 1200 beak eta. Ai pas dicek nu bener kan genep. Eta ge plu. Teuing lah ieu carita modelna naon negara ieu ayeuna. Kata kurang malah rakyat mah sudah normal saja bersandar kepada Allah. Dan masker geus dipake panangan geus dadas dicuci berapa panggil ini. Terus tuh sabun mah geus beak teh kumaha etanya. Imah disemprot. Semprot lagi unggul poe tapi yang kasih bawa mah batu turun. Dah aneh atuh. Bumi terus disemprot, panangan geus dicuci. Baham sareng pangamung geus dimaskeran tapi keung teu leungit pan lucu. Kuduna mah lamun nu tadi tos dijalankeun kudu sieuna kudu leungit. Ieu mah geus dimasker rek papangi mung keneh kumaha.
Kalau syariat sudah dijalankan, ya tinggal tawakal ke siapa? Ke Allah. Alhamdulillah masyarakat orang mah tetep diajarkan tertib sorangan. Sok tinggal beri keyakinan bahwa tertib itu disikapi oleh Allah dengan kemaslahatan. Selesai perkara. Ulah hangker we dikekulungan. Ya, gara-gara teu sarua KTP kudu turun. Aduh. Ai Gojek menang mawa. Kan begitu kahar kitu wae kesepuhan. Ai salaki jeung pamajikan KTP beda-beda tahun jeung beda alamat, salah ngetik, kudu turun itu leumpeur. Ditaekeun kana angkot, ayeuna angkot papanggih jeung tukang pasar, papanggih jeung mabok, papanggih jeung naon, halal jeung sia teh moal corona paling benar jeung kitu. Jadi geus rasional cara berpikirnya gitu. Dan itu adalah cara bagaimana kita menyikapi persoalan itu. Maksud saya, umat Islam teh boleh takut tapi jangan bilang arah. Boleh hati-hati tapi jangan mencurigai siapapun. Aneh. Sak ayeuna mah keun kasihan nu kamari urang jieulkeun sieun ku ancaman Allah. Lamun sieun ku makhluk bisa jika gitu gerakku ku Allah bisa lebih gitu keun. Sehingga jadi lahir disiplin. Jadi hikmah hitam itu menjaga diri supaya bersih. Nomor kedua, tujuan tina hitam itu membangun mental anak supaya jadi kuat. Hari di hitam kira-kira perih, nyeri, kumaha apa? Pasti sakit. Dan darah dialirkan. Nanti muncul bahasa di sana maki Al-Hafiz Nur Rizki, masa depanmu, zaman yang akan kau hadapi itu jauh akan lebih sadis dibanding zaman hari ini. Kalau hari ini dengan informasi wabah yang tak nampak saja dunia bisa goncang, mungkin besok goncangannya akan berbeda lagi. Maka untuk hidup bisa menang, jangan tanya lagi. Maka hidup adalah perjuangan. Dan perjuangan kadang-kadang darah harus dialirkan. Kalau itu hidup di jalan Allah dan supaya dianggap benar oleh Allah, kalau darah harus dikorbankan sekalipun, aku akan korbankan untuk menegakkan kalimat-kalimat Allah. Itu. Maka ayat paribasa hidup ini adalah perjuangan. Barang siapa orang yang berani hidup, maka harus berani berjuang. Dan barang siapa yang tidak berani berjuang, maka jangan berani hidup. Lain apa sekedar di 17 Agustus anu teu meunang upacara teh kesempuan ayeuna teh. Dan kolora. Aneh. Padahal mah sekali ngahormat 10 detik, hormat, gerak, corona tinggal teu meunang teh. Sepanjang sejarah Indonesia merangan Walanda 3 abad setengah tak ada mundur mental sedikit. Tapi sepanjang sejarah ini pula bangsa ini hanya dengan info seperti itu semuanya merunduk tiara. Nauzubillah min kesepuhan mengiringan kapungkur berjuang benernya. Dan berenang ada deket yang sejarah eta. Minimal hawal-hawal sejarah teu ukur tina berita tapi tina fakta. Desim kuring mau ukur tina beja jeung sejarah. Bangsa orang teh baheula pan siga kumaha berjuang mempertahankan kemerdekaan, menentukan nasib masa depan bangsa teh kan luar biasa. Kula warga ditinggalkeun, harta dikorbankeun, peuting dijieun berang-berang dijieun peuting. Harta nu aya lain di dahar kusorangan disumbangkeun kana bangsa jeung negara, subhanallah. Nu dijaga supaya masa depan lebih baik dan menang. Kurun waktunya enggak sebentar. 3 generasi kurang lebih memperjuangkan kemerdekaan ini. Menang bangsa ini. Padahal menghadapi tentara yang terlatih. Padahal menghadapi tentara yang luar biasa bersenjata lengkap, berseragam, berkomandan, langkah kakinya dikomando, tiaranya diatur, kokangan senjatanya dilatih benar-benar, tempat sasaran tembaknya juga dilatih. Wajar kalau saat itu takut. Musuhnya jelas. Hari ayeuna urang jeung corona si eta latihan perang. Bawa senjata. Geus papanggih. Diharap keureun-eureun. Ini loh Pak maksud saya.
Makanya Khitan itu berupaya membuat mental seperti itu. Makanya kalau para laki-laki mentalnya masih seperti itu, Khitan balik. Sok Khitan deui, sok anu rada laki-laki kompot, Khitan deui tasnya. Mengelehan, si bapak elehan ke? Kamu elehan sunatan deui tasnya. Apan perjuangan. Terjadi lelaki teman-teman bisa dihitan terus semangat berjuang. Makanya Al-Hafidz Rizki mudah-mudahan nanti berkembang menjadi laki-laki sejati yang tangguh. Iya, mentalnya, fisiknya, cara berpikirnya. Sudah waktunya Pak kita ini bikin aplikasi di media. Simkuring nyebarkan media Pak ke Batur, aplikasi pakai bahasa Inggris. Ejek rerencangan dan tukang untuk bahasa Inggris. Ejek simkuring maneh atau nyieun karena bahasa Sunda. Mungkin kurang Inggrisnya kan terjemahan bahasa Sunda. Tuh bisa kan nyawayan, biasanya tuh bisa bahasanya gitu batur gitu bener. Kunaon kesembuhan macam rumus obat kan di Cina teh artinya. Boro-boro ngerti tapi eta kunaon pagi obat di Cina kajian racun dipercaya kan. Saking ngerti tapi saking teu bisa makan. Saking teu ngerti lieur. Dasar sih eta tapi mah nama pede rek ngerti rek henteu teh kumaha maneh nu penting produk payu itu hebat. Urang mah eta bahasa diterjemahkeun karena berbagai suku tapi anggap teu payu-payu hebat. Ada apa sih dengan diri kita sebenarnya? Karena kita memang tidak dilahirkan untuk dipersiapkan menjadi kuat tidak sempurna. Makanya untuk ibu orang tua hari ini generasi ini siapkan anak-anak kita ke depan supaya mereka bukan hanya hidup bertahan lama, tetapi hidup bertahan kuat. Bukan hanya memiliki harta dan cukup untuk makan minum, tetapi harus mampu membagi orang sampai makan minum. Dan ketika ada masalah besar seperti ini, kalian tahu masalahnya rande. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau misalnya kita menyangka yang bisa ngatur mensejahterakan rakyat itu ekonomi adalah penguasa, emangnya penguasa hari ini gak kerengan gitu? Akarek ngadingin izin terpapar berita para gue langsung panas tiris kan? Cisaran dan endang, akhirnya terpapar ke corona, gubernur, RW, RT, zona merah. Aku ngerasain hari sih, kita ngomongin zona dulu. Ya Allah, ya Karim, ayo pasti cek, ambil yang kampung. Kira, bere, mungkin mas kudaun binahong, bebas dari dalam bujur. Dari corona pun karantina 14 poin. Buat mata tecelong, suku tinggu. Bujur ku kimonon siga hayam tas endok eureun-eureun. Kebatir. Ya, kota tangga di jauhan salah kitu daek betul. Hari industri tanya kunaon keluar hasil labna ambeien level 5. Ampun. Dasikan ulah lucu atuh zaman kemarin. Iya, eta tangga abdi. Aya di gitu di karantina 14 poe 14 peuting di mana teu meunang keluar. Ada bulan hasil uji lab pas keluar naon cing. Aya radang jadi eksim. Jadi rek muncul eksim kan siga bisul gitu. Panas tiris buat. Datang boro-boro bisul sagede endog atuh rek jerawatan sagede kutil dan dia dina deket ilupan panas tiris eta Pak. Nah zaman ayeuna mah lamun dicek teh jadi corona. Oh ya Allah, nu bikin kapiwatireun budakna hayang sakali meuli baso we kok teu meunang. Aduh ya Allah, cik atuh bisul tong ayeuna engke geus urang corona. Akhir aing teh bener. Eta ku masalah, itu nu belet teuing saha, Bapak. Teuing rakyat teuing memimpin Allah. Dan hari ini kekuasaan gak mampu banyak. Kalau kita menganggap bahwa harta itu akan mengatasi persoalan, kekayaan hari ini gak mampu membeli apa-apa. Semua anggaran dipindah ngebiayain sahata. Si kopi berikan dulu aja sih. Eta duit negara kok kebeak gitu. Sehingga loba alasan ayeuna mah
hese dahar kopi, segala kopi. Padahal hubungannya aja kopi dengan ya. Hidup mah hidup aja lah, penyakit aja. Itu ada tetangga saya punya penyakit asma, Pak. Tiap subuh berangkat ke pasar duit nama pawe, angkat asma penyakit duit kok, Pak. Lagi mah ayam asma duit kok, artinya bagaimana? Jadi pandemik aja. Rezeki mah jangan jadi berkurang atau produktivitas mah jangan jadi lemah. Justru nanti bisa-bisa orang mati gara-gara lockdown. Ya, cari cingwe di imah, nyegetan kursi gitu ya. Dadak jadi rayap. Ya Allah ya Karim. Ningali si lagi geus kecerokan salana. Emang itu teh terjadi padahal umat Islam sederhana cek Rasulullah mun aya wabah jiga kieu nu gering cicing nu cager indit ka gunung pelak kadahar. Mungkin di saat wabah geus eueuh dagang ente di kota pasti hese dahar. Jadi boleh wabah ada tapi rezeki teu eureun. Ieu mah wabah nu cager nu gering lockdown kabeh. Jadi meringkuk kabeh ibu di imah. Nu cager nu gering ting aruleukeum. Wakil anu kamari mah ningali bangsa urang. Bari eueuh teh si kolot. Ustaz geus sarua kamari mah jarang order. Asli tahlilan gitu mana? Gembira eta trek mana mie 2 bungkus. Ya kitu mah. Ada terus coklat sabatan hese kamari. Mantan alhamdulillah kudu 30 tong 30 mie. Mantan kunaon dina tahlilan kudu palak binas gadis kabayang balik rek meunang naon atuh. Mantan kasepuan kita lain teu bisa Al-Baqarah Ustaz. Kabina-bina teh make Al-Baqarah mun kitu sepadan atau rokok sabungkus mah jadi coklat ke hiji. Kamari mah proyek eta ge eueuh. Partir Ustaz kamari mah tuh. Can anu tadina sok nyarekan kana tali mah sok curang carek da kamari mah ku corona dicarek teureun kabeh. Udari mah teu payung nih ku corona. Padahal eta teh proyek lumayan eta teh kaduan. Tak abdi mah lamun loba nu maot sok rada syukur. Mun bisa mah di jadwal minggu ieu saurang minggu ieu. Apaan sakedeung-kedeungna tahlilan pan 7 poe deh. Nyambung. Lamun saminggu menang ya, lamun sapenting menang 2 bungkus mie. Saminggu geus menang 14. Menang minyak anu kosan. Da sigana teh lamun aya 7-an nu mau 7 kali 7 kali 2. Lain beres tahlilan langsung muka jual direbus rasa mayit. Asin goreng pan saudara ini tadi kan simpenan hari tahlilan eta kudu kawan kita tuh kan. Timbang jarum coklat apa? Lamun ji Samsul kena halak. Lamun dibere eta jeung Al-Baqarah sok mimiti unggul jeung tungtung keur jarum coklat. Apa yang alif lam mim zalika kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Terus kata lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Oh mimiti we jeung tungtung. Gara-gara naon? Jarum coklat. Coba taikeun seudi kana jeung Samsul sih kan tambahan. Menggambarkan kualitas. Ya ini kemana wae ngomong teh? Ya kemana-mana ini. Ya semacam ya. Pernah? Aku bacain nomor Anis ada di lahan. Baik, asli. Goreng nasi. Keren-keren budak. Kenapa bisi bulan aku? Tadi saya minta teh tawar yang salah. Aduh, ningali rakyat orang mati kesukuan yang tinggal lantri. Ustaz ke bawaan dewa ada masuk ke miskin. Ustaz mah ada tukang ngadoakeun nu miskin.
mata kalau menang BLT aduh panik. Padahal Ustaz udah nomor gaji. Kamari mah ngeman taraweh teu boro-boro lilang sakedeng eun nita. Geus di korting-korting ajengan eta ngimaman taraweh eueuh nita. Ngampang biasanya 20 kilo bayar dengan turun 11. Bisi corona dilaceing mah. Bisi kurang sakedeung di diskon deui atuh ceung tilu sapotong itu bayar lah. Tilu di masjid sapotong deui di imah. Angger kasubuhan teu payung. Ya Allah. Kamari malamun Allah seribu. Nah, ketika kekayaan manusia tidak mampu mengatasi masalah, bersandar kepada kemahakayaan Allah. Ketika kekuatan sudah tidak bisa dijadikan sandaran, lalu bersandar kemana? Kemaha kekuatan Allah. Sini nu kamari mah nu kuat ge arewe. Tukang fitness, otot, gede, corona, masker langsung. Eta teh tukang fitness komo anu tinggal pulang langsung ngarieu teh. Aduh garaga kamari mah teh eueuh. Atoan sakumaha pinuna awak sieun ku corona. Allah karim ya Maulana subhanallah. Ya Allah hebat. Jadi kalau mau ngalahin manusia mah teu kudu ku dajal, teu kudu kunaon. Isu we lah makhluk teu kaciri. Nggerepok teh kabeh. Mata kalau badinya mah tafakuran dan kurang kita nu gagah teh anu pinter desa tibang Allah mutus makhluk untuk kaciri itu pernah diajar ting pejitna di mana saya sampai bertanya ke dokter kan ting hari eta corona pejitna di mana daharna si eta naon seri dokter teuing kan saya teh apa nu wujudna kitu kajeu atuh komo pejitna teh tapi lamun hirup si eta kamari mah ku tentara mah teu polisi ada polisi lagi sih hari-hari jadi kemarin subhanallah inilah hebatnya Allah subhanahu. Nah kita akan mengantarkan generasi ke pribadi yang satu, dia bersandar kepada kekuatan dan kemahakuatan Allah, dia bersandar kepada kekayaan dan kemahakayaan Allah, dia akan bersandar kepada kekuasaan atas kemahakuasaan Allah. Ramadan Al-Hafidh nanti jadi anak yang makrifat seperti itu, tidak lagi menjadi generasi lemah seperti kita. Murang kali orang anak ini orang mudah-mudahan bertumbuh berkembang menjadi anak-anak yang sehebat kita. Yang kena orang mah generasi ayeuna generasi rada kararagok ya tidak teknologi mah geus maju nah otak orang itu maju ke generasi orang tahan. Jangan lagi mereka menjadi korban. Bapak ayeuna mah urang hoyong ningali Amerika kan disebut kudu kaditu. Nah handphone duka mungkin di era periode berikutnya akan seperti apa? Mungkin nyicil Amerika yang diharapkan. Mungkin mah bapak jeung ibu hoyong nyarios mungkin ayeuna mah video call karena mungkin mau buating di kicepan saeutik si ibu ngajelek-jelek. Bisa jadi dan semboyan nanti mah ke depan the word in hand, your hand. Dunia akan ada di genggaman kita. Mungkin saat ini bagi Bill Gates, bagi James Saha itu orang Cina itu ada di ujung telunjuknya. Sekarang nanti dunia akan ada di genggaman. Akan seperti itu. Bapak tidak digenggam, tapi hidup terkekang. Bapak tidak ditemui orang, tapi otak dikuasai. Ibu terdisingsiran ku hantu, tetapi isu itu yang akan menyebabkan kita ketakutan seperti hari ini. Ini yang perlu kita siapkan. Nah baru yang terakhir, hikmah dari kita, orang kalau sudah tahu dirinya suci, semangat juangnya, maka ujungnya kata Rasulullah, ini kita punya tujuan mendekatkan diri makrifatullah. Karena kalau orang sudah bersih, mentalnya sudah kuat, ya gak ada yang ditakutkan. Orang Islam walam yakhsha Allah, bukan khauf lagi. Kan ayat 2 di Al-Quran ayat khauf, ayat yakhsha itu muradifah. Cek taklimul lughah maknana sarua tapi orientasinya berbeda. Khauf sieun, yakhsha sieun. Ngan lamun khauf mah sieun anu teu puguh naon nu disingsieunan dan apa yang ditakutina isu hantu. Eta khauf ngaranna. Ibu sieun kaleugitan ku si bapak. Ah, bagus.
Desian aing mah kalengitan ku si eta nasab dari kuning kusorangan. Biasa we. Anu ulah sote didoakeun. Mudah-mudahan teh modal entung. Nah, hirup di ngeriweuh. Entong doakeun masing saya. Da sabab nu dikejar urang mah di dunia sanes bentuk da bentuk mah tidak abadi. Maka yang kita kejar di dunia ini adalah kesejatian iman yang tak berbentuk tapi mampu melahirkan bentuk yang indah. Tok sararempuh sadayana ayeuna ningali bentuk si bapak ningali bentuk si ibu, kita resepkeun. Sok ibu ningali bentuk si bapak lamun keur kulem. Patir nyamanya. Tapi kunaon bertahan. Dan sudah bukan bentuknya lagi yang ibu pertahankan hari ini, tapi kesolehannya. Bagi kolote, bagi kayung-yun, pakai sarung, pakai baju koko, pakai kopiah, zikir nu keluar tina mulutna ge lain cacarek di dieu baheula. Nu keluar tina lidah lisanna ge bacaan Al-Qur'an, lain ukur ngomong teu pararukuh. Erek teu nya kumaha da seunyeun makhluk jiga kitu teh. Mata lamun pas wengi peuting kulem bapak ditinggali ku si ibu da lain sono-sono teh ngan watir we mah ya. Doakeun we ku ibu teh ya Allah titip salaki abdi nepi ka pejet kitu pan pikiran abdi jeung bareuruka. Lamun teh mah manehna pondok umur sing ka surga da surga nabi mah geus pejet kitu teh. Kumanehna keneh usah. Bapak isukan gantian penting udang tinggali si ibu keur kulem. Pika hayangan pika khawatiran. Tinggali bentuk lagi Gusti. Baheula mah nempel dina mata teh ieu shadow. Ya non? Aya kontak. Aya bulu mata palsu, ayeuna mah geus palsu kabeh. Baheula mah lamun nganga teh bibirna teh pan hayang ngegel, ayeuna mah hayang nampiling. Allah, baheula mah renteng teh waos, pan aya mah renteng teh adai we kabeh. Ya Allah, eta buntut tinggal 2. Salah. Ya Allah, ya Gusti, pemajikan abdi. Watir lainnya lain hayang. Diusaha aku si bapak teh hadap nanti jauh ya Allah itu bener kabeh. Geus nyarareng sol kabeh. Geus bararingkeun geus pake karasaeun di dalam ku si ibu. Ai papa sono ka mama. Lain sono aing jadi si khawatir. Ningali maneh yang ngigir tadi dada. Lalai di bawah. Dicabang ke si gebura yuk.